Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang deui mitra sareng bidangan dongeng sudahnya urang ngadongeng kieu. Si mengkuring manganang beo atanapi nanang barna atanapi mang barnang ayeuna bade ngadongeng deui neraskeun hanca dongeng anu katunda. Kalayan ngabantu jejara carios si Oteh Tuyul Toloheor. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira. Sok sanaos dongeng anu basajan malah mandar janten hiburan ngahibur baraya di mana wae ayana. Atun setia manco kana channel Mang di mana wae mugia sadayana aya dina kasehatan, lahir sinarangan batin, sadayana aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala nya. Mangga mitra supados tenyang kolong ting kana waktos urang sami-sami dangukeun kumaterasna ieu carita si Oteh Tuyul Toloheor. Mangga kaparayun sadayana prung Si Oteh teh manis soak dibabari ku jalma anu sakitu lobana. Dasar tuyul balagug lat poho lamun manehna teh kapan bang salalebut laina ngaleungit alah lumpat we sakalumpat lambet. Najan cingket-cingket oge maksakeun maneh. Kapeung-kapeung nyumputan anu ngudag. Sup maneh teh nyumput di kolong imah. Puguh we atun neangan teh leungiteun. Alah, ka mana nya euy? Teh tuyul teh bieu teh malewatna ka belah dieu euy. Alah, ngaleungit meureun euy. Nya kaburu ngaleungit teh kieu mah. Alah mendingan sajorelatnya alah. Kumaha atuh tadi marik asupkeun kana botol kudu wek terek dicangkalak kaburu ngaleungit. Kumaha carana sia? Tuyul diasupkeun kana botol. Kapan sakanyaho dewek mamaneh teu bisa nanaon. Ih nya gampang atuh. Diasupkeun kana botol oge asal liangna we gede. Lain botol eta mah atuh. Suka mana karep bae. Gade jang gade. Kudu caring cing bageuh kancing. Sharing set bageuh cawet. Nah, ari akibat los-los caring cing bageuh kancing, sharing set bageuh cawet sagala. Da lain aya kolor hejo ieu mah aya tuyul. Nya moal kawas kolor hejo langsung ngagadabah awewe. Kudu sharing set bageuh cawet sagala rupa. Ieu mah tuyul ki tuyul. Oh, maksud deh gitu. Jaring cing bageuh ganjing, jaring set bageuh ikat kudu waspada bisi leungit. Duit gitu dah. Kangaranan aya yutul. Tuyul lain yutul kapan sakal galak hareup. Eta yul etana tuh sok kacaletot bae. Tuyul. Lebah mana jang jelasna eta tuyul teh. Lebah dieu ki. Aneh kamana tuyul teh tah. Dasar tuyul bisa ngaleungit. Alah, hampir-hampiran we beunang teh. Kan hanjaka kaburu ngaleungit ki. Iye nya kangaranan makhluk halus mah pisan ngudagna pisan yang kalak na pasti bisa ngaleungit. Tapi ulah jalembang, ulah hariwang. Aya aki sabab kieu ge aki teh ruruntuk dukun lepus. Kieu oge ku batur masuk disarabut paranormal. Lain paranormal atuh ki. Paranormal, Pak. Paranormal gitu. Eta paranormal. Salah dibe leta teh maklum leta gimana leta golot. Eta paranormal. Oh, jadi aki teh ruruntuk dukun urut paranormal atau disebut praktisi Superman. Nah jadi kacaretot kawas aki teh maksud teh praktisi supranatural. Bener jang aki teh kieu boga kasakten. Oke laki ari kuring mas asan kungsi ngadenge aki teh aya kabisa. Lamun kitu meureun loba tamu anu da ngabrul, loba semah nu da datang, bikeun tatambah atuh ubar. Bisa wae maneh we nu teu nyaho meureun.
Bawa si Aki Jumi teh boga kabisa euy. Urang pentes ayeuna mah Ki. Tuyul teh geus ngaleungit. Bisa Aki nembak tuyul. Ye nya bisa tuh tong boroning newak tuyul. Dalah newak Nyai Randa ge di Aki mah masih keneh bisa. Gampang. Lamun kitu buktikeun ayeuna Ki. Buktikeun. Sabab sagala perkara oge kudu aya buktina. Ngadah kanyahoan, Aki teh bener-bener ruruntuk dukun. Sok lah, berat teh Waki. Nyari gitu mah bae ku Aki bakal ditarekahan. Ngan kade lamun asi ulah poho mere bako ka Aki. Tenang Ki lah. Lamun hasil nyangkalak eta tuyul mah bakal dibere bako sagede telebug lah. Ana ari maneh sok kabina-bina teuing. Pira ku aya bako sagede telebug. Nya Ki sok lah buktikeun. Ku kuring ge penasaran, Aki teh bener urut paranormal. Cek eta dua urang warga lembur penasaran. Nah bener cenah eta si Aki Jumi teh boga keahlian, boga kasakten nu aya hubunganna jeung makhluk halus atawa bangsa lembut. Mencek ayeuna mah bisa jadi pemburu hantu mitra. Atuh ari geus kitu mah si Aki Jumi teh kapaksa we kudu ngabuktikeun kana caritaanana. Nyahu gari yang percaya mah gua Aki ayeuna bakal dibuktikeun. Lamun Aki teh boga pangabisa, eta yutu teh eta tuyul teh bakal dicangkalak. Najan eta tuyul lumpat ka awang-awang, najan nyumput kana liang cocopet bakal beunang. Dagoanjang. Cek Aki Jumi ge diuk sila mani manako. Nya sok lah. Rek dagoan Ki dagoan rek lalajoanan. Nya laku kuring di lalajoanan Ki pokona mah tah. Cek si ieu cek si Bahro. Lamun hasil bakal dibere bako satelebug Ki. Ki Jumi teh hanteu nemalan. Kalah ka manehna teh meuremkeun panonna. Deulila katempo bibirna anu cebleh. Kunyam mapatkeun campe pamake. Meureunan mapatkeun jang jawokanana. Sorana teh ditarikeun. Balak wok kanu montok, balak kanu leutik, balak kanu nyumput. Jampe aing, jampe bangemat. Nu jauh geura cunuk nu anggang kudu datang. Nu cunuk kudu tunuk. Lamun geus datang kudu pasrah bongkokan. Gitu mitra, cek eta Ki Jumi teh kegerenangan mapatkeun jampena atau jang jawokanan. Sedengkeun si Oteh anu nyumput di kolong imah. Manehna teh ngeserikeun we kana kalakuan eta si Aki. Alah kunaon tah? Jelema teh eta Aki teh buah kasurupan. Jajampean rek newak uing sagala. Kabecus oge najan nepi ka ngabudah oge. Aing mah beunang ku sia. Aki pewot. Hayang kapuji we teh jelema teh tah kurang ajar teh. Memang bener taya pangaruh naon-naon keur si Oteh mah. Teuing jampena hanteu mati. Jampe si Aki teh teuing memang ukur akon-akon we. Fungsi jadi dukun sagarupa. Ngan bae si Oteh teh hanteu sadar. Lamun di kolong teh aya si Jabrik, anjing gede anu keur hees. Basa ngadenge si Aki maca jang jawokan beuki tarik mitra. Malahan mah nu sejenna ge kegerendengan. Atuh eta anjing teh kagareuwahkeun nya hudang. Cekuk ngagogok. Si Oteh nu aya di kolong reuwas. Puguh we kapan kasieun aku anjing teh. Mani purat perot kaluar di kolong. Malahan mah teu sadar ngaliwat ka si Aki anu keur sila bari mapatkeun jampe pamakena. Pokorowokan maca jang jawokan. Bre aya tuyul anu ngaliwat. Puguh we atuh si Aki teh mani atoh. Dah geuning kaluar oge si tuyul teh. Iye ayo tewak euy tewak. Alah nya bener euy. Aduh si Aki hebat euy. Tuyulna keluar euy. Tewak euy tewak. Hodesa hoy. Bakal menang.
Bakoy sa telebuk, ayo udag teh bakoy. Cek si Aki harita menege sarua mengudag eta tuyul. Puguh we atuh si Oteh teh manis soak. Diudag-udag warga lemur maneh teh nepikeun ka panik atawa gemper mitra. Si Oteh kangaranan makhluk halus atau bangsa lelembut bangsa tuyul. Sabodo-bodona ge bangsa tuyul ari kapiksekan mah bisa oge ngaleungit. Nyingkahan urang lembur anu ngudagna. Belesat si Oteh teh ngabelesat. Sup kana jero liang. Ngan hanjakal mitra edas we liangna teh lain liang cocopet atau liang nanahaon. Ieu mah liang teh mangrupakeun bool muning. Kabeneran teh jauh dirinya teh ya kandang muning. Kulantaran peuting atuh si Oteh teh nyaho ngabedakeun liang nanaon liang naon. Nu penting mah aman bisa nyumput nyamuni tina udagan musuh anu ngudag-ngudag. Malahan mah genah we si Oteh teh maneh ngarengkol dina jero bujur muning hees we nyeger kerek metarik naker. Nu ngudag mah bingung neangan ka mana ka mendi. Atuh hate si Aki teh jadi hayang menangkeun bako satelebuk teh. Da puguh tujuanna teh geus ngaleungit we. Malahan mah sakitu dibapatkeun jampe pamakenan nu tadi teh kiwarimahan teu metu. Waduh. Alabad ieu menang. Oh, bako satelebuk teh. Kemana itu tujuan teh nyoa? Nya terjadi euy Ki. Untung we eta tuyul teh beunang. Lah mun beunang mah meureun kudu mayar bako satelebuk ka Aki. Oh, nyajang tapi kudu waspada. Kang Aranan. Tujuan hantu beunang pasti di mangsa mah bakal aya korban. Bakal aya nu kaleungitan ku duit. Alah bener Ki, aduh kuring mah hariwang makani ngawarung sok no banyak kalan duit. Lah kumaha lamun dicokot ku tuyul teh meureun matak rugi. Ki. Kapan Aki teh ruruntuk dukun? Urut jalma anu hebat alias paranormal. Cikan. Nah apa? Palakiahna ngarah aman duit teh teu dicokot ku si tuyul. Bener. Cikan Aki. Dugan Aki mah kapan apal ngarah kuring teh regreg. Lamun apal palakiahna mah. Wah, jadi ayang nyang ada duit teh teu dicokot ku tuyul. Nya gampang. Gampang kumaha? Nya ulahnya ke duit we tang teu moal digubuk gue ta tuyul. Ari Abah. Ya atuh. Ari teh nya ka duit mah atau teu boga duit mah dicokot. Teu duit teh eueuh. Ieu mah kumaha lamun kuring duaan teh ye. Hayang aman, duit teh aman udah dicokot ku tuyul. Oh, kitu nya. Urang inget heula. Jang. Lamun teu salah mah. Cenah lamun hayang aman udah dicokot ku tuyul mah duitna we beungkeut ku buuk. Naon hubunganna deui beungkeut ku buuk, Bah? Kapan seuneun raheut leungeunna taeun teh. Jadi dibeungkeut ku buuk ya, Bah? Oh, duitna beungkeut ku buuk. Nah bener eta teh, Bah. Keke buuk saha nya? Ya buuk pamajikan si laing anu panjang bida ku buuk maneh mah kapan pondok. Janten ditalian teh ku buuk nya, Bah. Nya ku buuk lain ku baok deuleu. Lian ti ku buuk di ditalian teh tah. Bisa ku tali sejen. Nya antu bisa tuh kudu ku buuk deuleu. Bida ku ditalian ku tali kolor mah euy. Salian ku buuk nah dikumahakeun lamun eta hayang duit teh aman ulah diganggu ku tuyul teh Ki. Aya nu sejena. Duitna teuneun di Aki ngarah aman kapan teuneun di Aki mah. Eta tuyul teh meureun moal dae kun sieun ditewak. Ari teuneun di Aki mah asa cangcaya. Dar duit teuneun di Aki engke duitna teh kaceot kapake. Lah hese atuh. Nya teu percaya lamun teuneun di Aki mah. Atuh sejana deui Ki. Ngarah eta duit teh aman udah diganggu ku tuyul teh kumaha? Nya teu percaya kada wek mah teu da naon. Aya cara anu sejena.
kudu barang beli tahu meuli cocokan barudak. Meuli cocokan barudak. Keur naon ari Aki? Iye, jangan bebenjokeun eta tuyul luan nepikeun nyokotan duit. Artina kapan ai tuyul teh polon kene resepkeun cocokan barudak. Bukituna teuneunan we cocokan sagigireun duit. Ngada duit teh dicokot, eta tuyul teh anteng nyome cocokan da gitu euy. Bener kitu euy. Nya ka teuing atuh. Nya bener henteu mah. Tapi urang cobaan bae lah. Kapan ari kabisara mah tadi euy. Pas tuyul leungit teh kapan nembongan. Nya bener jika masih Aki teh boga kabisa. Heueuh nya euy lah. Urang cobaan we susuganan ieu mah susuganan. Urang teh kudu bisa antisipasi. Sabab eta tuyul teh beunang. Kumaha lamun nyokot duit urang? Nya bener pisan. Kunaon kalah harewosan gitu. Ih, henteu bah. Anyalah. Pokona mah non rupa nu bieu dibejakeun ku Aki, palakiahna bakal diturutkeun. Nya syukur ari percaya mah. Gitu mitra kayaan urang lembur teh. Ayeuna mah urang caturkeun isi teh. Sabada manehna warga hees tina jero bujur munding atau bawal munding. Si teh ngulisi kudang da pugu kayaan tinggis perang. Malahan mah munding geus digiringkeun ka sawah. Uguh we atuh si teh mani leuwas. Basa ngadenge tukang munding keur ngahariring bari ngagiring-giringkeun mundingna. Alah, nya di mana ieu uing teh? Alah, kapan uing teh keur diudag-udag ku urang lembur. Tuluy nyumput. Tapi nah ieu kadenge suara anu nembang. Ujung ngagiringkeun munding sagala. Cek si teh penasaran men langsung keluar tina jero liang, nyata tina bool munding celegedeg nangtung kebeg leuwas. Sabab bener di hareupeun teh aya munding anu keur digiringkeun ku nu bogana. Alah, boha-boha uing teh nyumput tina bujur munding, paingan haneut. Maniti braha es teh. Alah cilaka, salah liang sagala rupa. Cik si teh mana teh bari kebat we mulang ka Karangora. Teu kacaturkeun di jalana barang tepi ka Karangora. Katempok Ki Badrang teh manehna teh tumanya kawas anu teu wawuheun ka si teh. Ari kitu nama lantaran awak si teh lamokot ku tai munding. Saha sia teh oi? Saha? Ih, nah, uing teh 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 Kang Guru teh. Ai sia ieu teh ha. Sugan teh aya anak genderuwo anu nyasar rek diajar ka dieu sia ha. Alah. Ieu teh. Bau kieu sia teh. Lamokot kunaon sia teh oi? Puguh uing teh kacilakaan Kang Guru. Alah. Beuting teh ragrag tina tangkal kalapa terus diudag-udag ku urang lembur. Nepikeun ka uing teh nyumput. Ada bongana sia teh dititah ngalakalapa kalaka hees. Jadi cecek we ku dewek teh sia. Karasa sia teh. Alah. Meni aya ku tega tetela uing teh diajak ku Kang Guru. Untung uing ge salamet. Alah, lamun teu nyumput kana liang mah ngan edah salah nyumput asup kana liang bujur munding. Paingan atuh. Sia teh meni lamokot jeung bauk. Nah, sia teh balagug teu bisa ngabedakeun liang cocopet jeung liang-liang sejena deuleu. Dasar tuyul balagug teh naker sia mah teh. Piraku sia teh ngabedakeun liang cocopet jeung liang atau bool munding sia. Pokoke kapan bakat tingku soak, bakat tingku gempeur. Nu penting mah liang we adi asupan lah. Anu berkah ai salamet mah salamet kan ieu dia. Awak mani lamokot nya lah. Yang bau rek mandi heula we teh Kang Guru. Asok itu sia mandi heula. Akitu tah batin ari teh nurut kanu jadi guru teh. Dasar budak tolo heor sia. Dititah ngalak-kalapa kalak hees. Karasa ku sia. Dicarekan teh atuh si teh mah teh malan ngoloyong menetrek mandi. Rek bebersih we mitra. Sedengkeun ari Ki Badrang mah mani gogodeg gara-gara teu ateul. Nempo kalakuan si teh kakara enting cenah ngadidik murid nepikeun ka leneng lieur. Tetela teh si teh aya ku belegug teuing. Mahiwa jeung tuyul sejena. Alah, kakara teuing aing mah menang murid. Nu kieu mah juga si teh tah.
Alah, matak TBC ke aing na. Kupelegug teh naker pisan. Kana liang geus teu bisa ngabedakeun. Kalah kalapa, kalah KS. Alah, bawa kana duit kitu nyaho haragana. Teh nyaho pangajina sabara-sabarana. Cilaka lamun kitu mah. Pasti engke teh lamun geus dikejarkeun ngalahan duit. Moal bisa ngabedakeun. Duit teh sabara-sabarahana nu kudu dicokot. Kayak kitu mah ku aing teh kudu diajarkeun heula ieu mah yeuh. Orang mana teh kudu bisa ngabedakeun liang, kudu nggak bisa ngabedakeun duit. Bener-bener leuk didik si ote mah, tapi keun lah. Tapugu ketitipan ku Kangjeng Raja. Aing teh kudu bisa ngadidik si ote. Kitu cenah cek Ki Badrang teh najan hese beleke. Kulantaran si oteh teh kapan dititipkeun ku Kangjeng Raja omat-omatan kudu dididik, kudu diajarkeun. Kawas tuyul sejena ngarah pinter dina maokan duit. Mitra kaum dangu sabada rengse bebersih. Si oteh teh nyampeurkeun deui ka Ki Badrang. Oh, beres mandina si oteh. Anya Kang Guru, bersih ayeuna mah. Oh, tapi masih kena bau ya. Puguh hese leungit na. Oh, geus. Ngan ieu teh jadi pelajaran sia. Kade. Engke maneh ge kudu ngarti. Lamun maneh ngalakukeun pagawean tamiga pagawean nyokotan duit di bangsa manusia, ulah arek ninggalkeun bau euy atau membawa bau, sabab bakal kanyahoan. Nah kumaha kitu? Kapan bangsa urang mah bangsa lemut boga ciri nu mandiri, aya nu bau hasum, anu bau hanyir, bau malati jeung sajabana. Kabisi-bisi aya jalma nu nganyahoankeun kana ciri-cirina. Lamun bawa bau tuyul teh kumaha euy? Sabab inggis bisi aya jalma anu bisaan alias boga pangabisa. Lamun nyaho aya bau tuyul, pasti bakal dicanggalak, bakal ditewak. Diasupkeun kana botol. Ulah bodoh atuh Kang Guru. Geus we, tiap lamun arek nyokot duit teh, uing teh asup deui kana botol munding. Ngarah bau tai munding. Kapan moal disangka tuyul? Kumaha sia we sia teh. Aya kitu mah sia teh pinter oge nya. Najan dasar belegug. Sia mah daek we bau timuding oge. Ari Kang Guru, daripada uing teh kaambeung engke ku nu nyahoeun kana bau tuyul terus uing teh dicangkalak ditewak. Mending bau tai munding aman. Kumaha sia we nu penting mah ulah kacangkalak euy. Tah kitu. Jadi dina ngalakukeun pagawean oge urang teh kudu waspada jeung hati-hati. Najan urang bangsa tuyul boga kaleuwihan teu tenyok ku bangsa manusia, tapi kapan urang ge boga bau anu bisa kaameu ku bangsa manusia, bisa ngalantarankeun urang teh kanyahoan tah kitu. Dengekeun sia ku gegebir sia. Teh lamun guru keun nerangkeun teh satanggetkeun ulah palak polohok jiga simeutas ngajurus ya. Panon bolotot jiga nu heueuh tapi teu perhatikeun. Nya diperhatoskeun atuh Kang Guru. Tah uras kumaha pelajaran nu salajengna? Uing teh jadi penasaran. Dah. Geus lah. Urusan kahiji mah geus beres. Urusan ngalak-alapan ajan gagal. Nu penting ayeuna mah urang teruskeun kana pelajaran nu saterusna. Maneh bakal dilatih nyaeta keahlian, kacepetan. Oh, kitu nya. Ari latihanna kumaha Kang Guru? Dengekeun geus sia. Maneh teh kudu neangan manuk anu keur munjalan atawa mawaan sayang euy. Keur nyieun sayang. Kapan sok sagala dibawa geuningan, aya runtah, aya dangdaunan, aya pangpung jeung sagala rupana. Tah ku sia teh kudu direbut teu. Kudu kacang pisan kapan ari manuk bisa hibar. Alah, jadi uing teh kudu neangan manuk, ngudag-ngudag manuk. Manuk naon bae teh Kang Guru? Nya rupa-rupa sia. Aya manuk kalejra, manuk piit, manuk naon deui eta teh? Oke poho deui pugu ai. Kapan ari urang bangsa tuyul euy, teu pati apal kana ngaranna, nu penting mah manuk bae. Ngan kade sia ulah salah. Bisi maneh teh nyangka hayam kawas manuk, peda sarua jang-jangan. Ngan bae kapan hayam mah teu bisa hibar. Anya keun kuing ge bakal diteangan pokona mah syakur anu hibar. Bari mawa pangpung, mawa runtah, mawa dangdaunan kuing bakal diudag, bakal direbut. Tak gitu. Itu cenah mitra latihan nu saterusna teh. Eta si oteh teh bakal diajarkeun karikatan atawa kacepetan. Mitra kaum dangu waktos geuning parantos teh nya kapannya.
Tekelawe urang tuna jajar cerita si Oteh tuju teloh heor dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang. Nuhunkeun pisan tina sadaya perhatosanana tong hilap dirojong diteroelan tombol subscribe di subreknya. Disebarkeun kanu sanes ieu emang ngadongeng yeuh. Ngamumule sini Sunda. Atuh mang saeuleun undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.